بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين المنقبة السادسة والثلاثون في تخليص امرأة من مريده من تلويس فاسق فجر منقبة ك36 بعد نريوسكين nyalamatkeuna tuan syekh kaji istri anu mana eta isih teh tisapalih muridna tuan syekh nyalamatkeuna tina naon nyaeta minta wisi pasikin pajirin tina rek menodai na rek merkosa na jalma pasek anu lacut nu bangkawarah zakarutos nutur para ulama enam ra'atan hasna a sorot muri hadrotih sesuna aya hiji istri anu gelis anu mana eta istri nu gelis teh janten murid istri na tuan syekh Ayyan Abdul Qadir pakana ya sikuha rojulun pasikun kaparangan eta si awewe teh dipika rindu dipika cinta dipika bogoh ku hiji lalaki jalma pasek koblan tisa biha ilah hadratil gaus sameme eta awewe nganasab dina hartos sameme eta istri teh ayana jantan muridna tuan syekh Abdul Qadir eta ancan ayana jantan muridna eta ayana dipika bogoh eta awewe teh kuhiji lalaki pasek nyebeberik parohat liha jatin laha ila gori jabali ini diwaktos eta istri teh angkat ikan ayana hiji pangabutuh angkat kemana ila gori jabalin ka ayana guha nu ayah di gunung palima dalika rojulul pasek birawahiha pas angkatnya eta si istri eta si lalaki nu pasek teh apa panayan eta si istri teh angkat ka guha sorangan nyalira cenah aya kesempatannya paroha waroaha nya eta si lalaki teh ayeuna ini tukangeun eta si istri teh murid tuan syekh dituturkeun wa aroda ayula wisa dela ismatiha ini si lalaki teh ngamaksud erek ayana merkosa bahasa babarina rek ngotoran ayana kitu kehormatan eta si istri nya atuh singkatna carita meureun ayana pas tempat sunyi di guha rek diperkosa tah cepengan atau eta si awewe teh walam tajir bi kholasiha maljaan teu mangihan bikin salamat terus ayeuna wah awan kumaha ge atuh tanaga awewe beda jeung tanaga lalaki jadi tempat maljaan tempat sebagai ayeuna perlindungan eta tulung ka saha dah ayeuna hanapkeun gunung jero guha usah saha panadat mismi hadratil gausi nyaeta si istri teh tasauran namina tuan syekh pokola cek eta istri algias ya gaus akdomul gias ya gaus sakolen duhai eta istri aduh tuan syekh turungan duhai tuan syekh turungan abdi upang agung-agungna ayeuna kitu tukang nulungan tuan syekh ya goses sakulain hei ayeuna tukang nulungannya ti manusia tukang nulungannya manusia ayeuna jeung jin algias tulungan abdi ya syekh Muhyiddin wahai ayeuna syekh Muhyiddin algias tukang nulungan ya sayidi duhai ayeuna tuanku Abdul Qadir ya Syekh Abdul Qadir wahai ini guruku cikuran Abdul Qadir papi dalika waktunya atuh dina eta waktu
Karena hadrotul gosi eta waduh kaparengan pasker merkosana eta lalaki rek merkosa ka eta wae teh tuan syekh nuju ngalawudu di madrasah ti di madrasah bahkan api piri jelahina lani minal khasab kaparengan nuju wudu kitu tuan syekh teh nganggo ayeuna dua sampeana teh nganggo dua sendal minal khasabi tina kai kurang nama bakiak tiga kolot-kolot baheula elkob koni tegisna ayana bakiah nyatuh tuan saya uringan entah yang muridna baik ayana merkosa da ayana gitu kermah muridna sasauran ngulem mungkin tulung ka tuan saya atau tuan saya tepana za'ah ma min tislaihi tuan saya alaan dua sendalna tina dua sampeana waromahuma ilator pilgor tas tuan syekh ngal menturkeun eta dua sendalna tea bakiakna tea ka belah ayeuna duha tea blawer wa qabla usul fasik ila muradihi samemeh nepi nasi pasik kana pamaksudanna narik barkosa tea wasolanna lan ila rosihi eta dua sendal tuan syekh nepi ngablentrang kana mastakana ngabledug si lalaki pasir. Masoro yadribani rosah. Atuh eta ayeuna. Basna tuan syekh teh. Hantem nenggel. Sirahna si lalaki pasir. Hatta matan pikin kamawa. Atau singkatna carita salamata eta si isti murid tuan syekh teh. Tumahodat almar atu anak lainil mubarokai. Ini teras eta si isti murid tuan syekh teh. Ya. Nyanda dua sedal tuan syekh anu ayeuna diberkahan duana. Wajat bihima teras datang ka tuan syekh nyanda eta dua sedal ilahat terus gosi ka payeuna tuan syekh. Fah barotu an hariha teras eta isi tia ngawartoskeun bejaan nyaritakeun ka tuan syekh dina ayeuna an hariha dina kajadianna. Wa ma jarolaha jeung perkara nu berjalan terjadi cipurang kaita awewe nyata rek diperkosa teh ditulungan ku tuan saya iya cina kubak yak iya abis teh tadi teh kia gue jela laki pas rek iya ayah nubak yak tuan saya belentang enggak mau iya tah bak yak tanya rasna ayah nasi teh isi beri tuan saya tapi huduri jamaatin kera hadir jamaah terus seudu jalmi Bayana ya dehi tibayun tuan syekh radhiyallahu ta'ala anhu. Barakati umur Quran al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.